Panas amat sih poe ieu ya. Lebih panas deui mah oyot aing tuh ngacaprak bae. Ngambek deui, ngambek deui. Gara-gara itu doang tanaman anu maling kamari. Kalau ngunasa dia teh nu maling. Tanaman ini paling. Heran. Aneh teh aneh. Teu nggak bisa ngabedakeun bukan ini gitu eta. Nyarombeng. Eta dalaman berharga dasar meureun nya emang oyot aing. Ih, si Madon ka mana di panas-panas kieu ulin bae. Ih, kumaha teh nya oyot aing. Teu daek emam, teu daek mandi, teu daek hees dia di peuting. Kok mau beurang mah? Teu kaur ngabrak bae di ka tetangga. Kumaha ya? Aing kudu mah ieu lapor ke RT ieu. Dalaman murid aing beungit gitu. Aing kudu lapor ke Pak RT ieu mah. Lapor aing ka Pak RT bae lah. Laporan aing. Sendiri tak punya teman, apakah aku Sia, sendiri? Nya tangari-tangari nyanyi. Itu nya aing salah gitu ini mau lawan Dari sia gitu ge. Dari yang. Serius? Eh, ngomong-ngomong siapa dia kemana? Bedil. Eh, Eh, seumeureun nya. Eh, ya, nah, kemarin diberi itu nggak can? Oh, eta. Oh, teh. Geus lancar lah. Lancar? Oh, Lancar. Lancar. Eh, pada aing nggak bohong doang, pada kan nyana ah. Buh, Heeh. parah. Aja nanti bukan jore, nyana ajin. Ih, sok. Tebal nyana. Greget aing. Parah sih Jo, kababaturan gitu jasa di. Bodo amat, nyana ieu mau joren aing. Woi, duaan bae. Oh iya. Heeh. Woi Kong, Jo, antar aing yuk ke yang Pak RT. Mangga aing mah lah, tah baju betah. Ya Jo, antar Ih, siapa aja lah? Siapa lah? Aing we. Heeh. Kajen. Keur mager aing. Di mager, ayo kajen tuh. Ayo. Ayo. Pak RT, RT ayo tuh. Tong aing antar nyana nya. Heeh. Jo, kira-kira Pak RT ayo Jo di mana? Ah ya, di situ nyana bagaimana lah? Masa diem sih Jo? Aing diuk mau panas sama teu meunang diuk. Aing gegeraan Jo, nak laporan ke Pak RT. Lapor naon? Ih, Pak RT. Dalaman murid aing anu maling kemarin. Serius ya? Oh, makanya. Kayak bae lah di bae di diuk. Kayak bae gede gampang tengah. Oh tuh lah. Eh, di Panas ya? mana? Eh, panas aing. Ada di ditu ge. Panas dasar ieu mah emang deh. Atuh lah dulu ge aing make-make itu. Eh, geus Sama aing. naon sih make-make kos gitu? Alur hideung. Eh, sideung mah hideung bae. Bodo amat lah yang penting aing. Putih bae aing tuh bersih deui. Oh, rek putihnya. Heuh lah aing mah. Oh tuh. Jadah amat si Bejo. Malah aing nu sorangan di dieu. Kos jelema edan aing sorangan bae mah. Nya mangeunah jeung bikang. Aing jadi curiga. Apa nya mesum meureun nya? Kuari kerja mana mesum ye? Wah, kudu disamperkeun lah. Samperkeun lah. Duh, buat aing rusak biasa deui. Gara-gara si Bejo ya jadah tau si Bejo. Kumaha meureun mere solusina lah. Terus karadak aing jadina. Gandeng lah, gandeng lah, budak leutik lah, gandeng. Tempat kemana deh ieu? Ka ieu ka ditu, loba budak leutik lah. Woi, saya mau kenapa lu bukan tadi? Ente, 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 mau. Aing heula, aing Ente, ente, ulah, ulah. Heula aing. Usah, usah lah aing dek, dek. Awas. Awas ya. Beungeut apa jalan. Bukan bener. Budak mesum. Ngebohongan aing ke budak. Jangan nu Pak RT. Wah, parakan kosong hiji deui. Nu viral keur kamari. Kudu jadi Pak RT mah. Ah, ampun aing mah budak, boga kabogoran da. Ulang tahun mere sepatu bot, mata-mata yang osok ngecor. Aya ya bae ampun aing mah. Nya gede sabelah deh gitu. Teh. Yo, Kan sia Kong? mesum. Yo, Oh, di mana nya nak? eta di dinya tah di parakan. Parakan kosong hiji nu viral. Anu kemarin viral? Oh, Ini itu budak nekat kasat. Eta gitu. ayo, ayo, ayo. Tuh. Cenah deuk aing mah RT. Malah di Eta budak bener. Tolol kan? Oh, samperkeun bete. Ayo lah, haram jadah budak. Tolol barang-barang asuk ieu. Oh. Itu laras tolong. Hoi, Kenaon Jo, amoy. Aing keur diuk bae di dieu. Oh, sia. Tolol, mesum sia. Ente, aing karek ke RT tadi urang tuh. Aing Orang minta ampun. Aing kawin seduaan lah. Kasih aing gincuan itu. Rahasia. Wah, curiga aing ieu. Eta dulu, dulu, dulu. Eta tuh parakan kosong hiji teh anu kemarin viral. Itu lagi dua viral. Nyaho aing di dinya aing. Sia orang aja. Ah, sia mah kawin sia. Ih, kitu ka eta urang lain. Teh, ada urang beda ka eta. Oh, coba jelaskan coba kronologinya kumaha sia. Sia mah, sia mah. Tadi kan urang mah sama Pak RT. Oh. Laporan. Masalah naon tah? Enggak masalah. Dalam oyot urang aya nu maling kamari di jemuran. Innalillahi ini celana anu maling ngene bae. Nah, Pak RT, apa mau Saha oyot tuh nu beukieun ka celana ini dijual ge malah. Terus urang minta antir ka Bejo, ke jeung bangkong, bangkong Bejo bae. Heeh. Eta cek mesum ngomongna ye. Iya, aing tadi mah beja meureun nganterkeun ka Pak RT aing tadi. Wih, si kong sia aduh mana Si kong. Aing jadi baring ieu. Aja-aja ngasok we di dinya tadi. Ya panas aing. Si duaan bae aing teh nyaho lah. Urang mah keur ngaso deh. Heeh. Mana mana. Aing percaya ka nyana, nyana duaan sesorangan se eleh ku duaan da. Sia bukti deui. Sia, dulu aing tadi kita ngomong kata Pak RT. Kumaha tuh? Wah, itu RT aya teh sini ngomong lagi RT tah. Oh aja. Aing ini dia yang sepedil lu Pusing ini ya. Mau nih ya. Woi, saya mau salah mana ke RT? Sopan amat. Ya, nya pohon euy. Mana? Kayaknya dia lah. Emang saya syuting naon? Woi, saya syuting naon emang? Biasa lah. Di jarong rege syuting bae. Gila aing mah. Ngomongnya Pak RT ya? Oh, gila aing. Urang saya budak. Joreng apa ih? Jeung ieu budak tah ih hirup. Tadi kemari pae nya hirup deui. Nggak komedi Pak RT. Oh sih bener kayaknya mah. Woi, baiklah moy. Gede galuduk tuh. Musim hujan ngangkat perang inang. Tadina urang ngarek ka imah Pak RT diantar Bejo. Oh, tapi si Bangkong tadi ngomong nama. Pak RT, Pak RT. Cenah teh si Bejo jeung si Amoy mesum cenah. Karena urang gegeraan bae. Urang diantarkeun Bejo. Tadi depan Pak RT kelaporan dalam mengalih urang aya nu maling kamari. Oh, bakolot ente anu genit teh genitnya genitnya kolot ge nya. Oh, eta. Oh, kemari ge tiktokan eta ih. Ngambek bae dalam mana aya nu maling. Oh. Tuh. Mungkin dia punya kenangan tersendiri tentang itu. Terus itu kumaha Pak RT solusina? Lah, lah kurang insya Allah di kabaran deh ho. Oh, Kurang selidiki saya teh nyokot lah. Selidiki ya Pak RT nya. Oh, oke siap. Oke, tungguan we amanya. Aman meureun aing di dieu mah nya. Moal kapanggih jelema. Ih, bangkong tuh jeung Bejo. Kong. Jo, kadi Jo. Jo itu sepedil Jo. Yo, ya itu bener. Orang kita awet ya. Kadi ya, kadi ya. Sia lah ka dieu embung aing di dinya mah ratu. Bisa. Yuk, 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 yuk. Yo, Jo. Ya, yang tuh banget aing tuh rusak gara-gara sia beres. Deh, anu ngantar saha? Tah bangkong atuh. Salah kan bangkong lain aing. Kan sia nu mere solusi. Atuh, aing mah solusi doang, malingnya saha nu dudukeun saha. Bangkong. Atuh ada ke bangkong lah ka aing. Sia merjo nu nipu. Nyaho sia nipu sia nya. Alah nipu sih sebenarnya. Heeh, nipu saeutik. Aing mere solusina Jo. Sampai banget aing kembali semula deui. Gampang. Balikeun deui ke asal sia maling bangun di mana. Tah, bener tah. Ge, isukan ku aing anter. Emang ngeunah tinggal ngomong doang sih, coba ge rasakeun. Bung aing mung ngarasakan nya. Oh, sia nu hayang. Cuma 5.000. Ayo tuh. Engke lah, bukan bela aing balikeun. Bareng kok engke, ayo. Sampai ya. Anter sia kong. Oh, oke kopinya kan.